arek nguseup lauk mas, arek nguseup lauk nila, mun lauk lobanya sapoe ieu isukanana pas subuh-subuh. Turubun paheula-heula nyerian lapak, da mangkat jam genep mah geus moal ka bagian lapak. Heueuh dilatung nama arareueuh, ngan lapak nama ditaralian deh ning. Aya nu ditalian ku balukang kalapa, aya nu ku tanggal sampe, puguh deui lah jujur mah ditebak ku teteading dina jalur. Maka karunya we kan pemain nyantai mah, kanu mangkatna jam 8, jam 8 gitu nya nyara rantai, tapi palebah ngala pangheulana. Lantaran kunaon? Boga ieu ya andalanana tah jang lauk nila mah. SNSF sari lumut pandan coya we rek dipake kana lumut umpan olahan arek kana beunyeur rek dipake ka bandul sugan ieu bisa esen multifungsi esen sari lumut pandan coya jang nila liaran atanapi kolam mah geus puguh deui lah dipelakan paribasana jadi tinggal ngabletakan anjing eta ngomongnya gampangkeun jadi tunggu naon deui jang pembelianana eta disematkeun ayo geura beuli pada cara batur mangkat subuh-subuh ayo hari menang-menang jam 4:30 sore